Jadi nu kuabi di calma nyaeta grade A. Grade A eta adalah atanapi misalkan grade na Eropa. Eta pangaos sabaraha, Kang? Upami pangaos paling mirah nama mung 150 paling mirah. Anu mahal abi kantos ngical dugikeun sahiji barangnya, sapisis kitu disebutna dugikeun 8 juta kantos ngical. Eta teh baju kurut. Baju kurut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Baraya sadayana, alhamdulillah. Duh, tiasa tepang deuitnya sarang simkuring masih kene jang engkon jaya. Pamilina kaos, Kang. Aha, pami asina mah kantos pada uninga. Sarang Abah Irwan tangtosna. Tiasa tepang dina acara podcastna di Radar TV. Tangtosna nya eta aman, Mang. Aman. Kenapa? Coba labat nih. Panggilan. Cicak monitor, cicak. Ah, mohon mangga tiasa dikintun wae. Oh, sabar kontainer. Oh iya, mangga. Aduh, yuk katunun cicak monitor teras. Duh. Aduh. Alhamdulillah. Sibuk ya? Ekspor. Atuh, sa kontainer namanya lebat ke bandara. Alhamdulillah. Nggak ekspor cireng. Cigor. Mohon. Kalebet sorabi. Kalebet jeung sorabi. Ada baraya sadayana dina kesempatan ayeuna kasumpingan yeuh di Amal Mang salah sawios nonoman luar biasa pamenguping dina dongeng nama geningan atos sering kaditu kadieu ka luar negeri. Daya sanes yuk sahatu namina dukata abagian acang uningan dupetik na yete tukang barbek serang saya tepangken nami abi Vicky Paci biasa disebutna Vicky pamiditasik profesinya itulah tukang dagang lah Bima tukang dagang sanes tukang barbek sanes nya tukang dagang barbek kela asa terpercaya budak ngora aja kaset karena barang bekas terpercaya ya terpercaya eta batur kita percaya Kang kedah nama ieu teh di artis sinetron lah ya nu batur kita percaya duka kunaon abi meureun kasep duka kumaha gitu cocok sama kasep Kang cek sarangan tetap ngarendeng mah antawis kampigi sareng abah kasep keneh abah pikilah lehane kolot mah nu mare leuwih ngelehan Kang Piki ya dina barang bekas eh masa naon da Kang Piki tiasa didongengkeun teh ka barai-barai sadayana dina barang bekas eta teh sebetulna mah ahli fungsinya janten barang bekas teh lamun urang kasarkeun urang bisnis di barang bekas bade rongsokan janten bade limbah-limbah janten bade kana pakaian pun janten pami misalkan anu masih kina tiasa bermanfaat tapi anu ulama istri bekas ulah istri baru tiasa diemotan abang atraskeun eta jadi nu antawis ical barbek table laras abi icalan barbek laras pisan barbek eta teh tapi basicna dipakean Kang anggean taras anggean kan aya barbek mah kan aya barang bekas seperti tadi ku abi disebutkeun aya rongsokan taras aya lima asal ulah cangsut bekas astagfirullah tenan lah mohon namina teh eta teh underwear kolot kok nama kolor. Mangga, terus. Jadi saparakaning papakean. Jadi papakean teh serbatna bade disebat jaket, kaos, lancingan, misalkan kolorna nu tiasa anu masih kene bisa berproduktif untuk dijual atau kanggo diicak. Kayak sakedap Kang. Ya Kang Piki asa asa angwan bekas. Sarang pona mangguan lahnya tentang di sebatan kan tos aya di urang teh gitu kan katelah nama da gara-gara nama kan di Cibadaknya Cibadak jadi sebutan teh Cimol Cibadak Mall anu sapertos kitu sanes
hampir sami seperti mung ayah bentenak. Nah, ayah perbentenanana gitu ya. Janten bentena sarang cimol mah eta teh bentena grade pami abdi icalan di pakaian bekas gitu. Janten grade eta teh disebutna aya grade A, grade B, sarang grade C. Misalkan si badak atanapi gede bage. Rada soal gede bage aya nama bage kan gitu kan si gede bage. Di gede bage eta gradena nya eta grade A sarang B, grade B sarang C anu di icali dinya. Grade A sarang B eta teh pami kurang disebatkeun mah nya eta pasar Asia. Jepang, Korea, Cina, Malaysia. Grade B, grade C. Grade B, grade C. Eta upami anu ku abi diicalna nya eta grade A. Oh. Janten kan upami pakaian mah abi gaduh misalkan oh abi mah kenging ti Eropa misalkan. Yes. Abah misalkan oh abi mah kenging ti Jepang. Mm-mm. Misalkan. Mm. Oh misalkan si anu kengingna ti Cina. Eta benten grade ba. Mm. Benten grade. Jadi nu ku abi diicalna nya eta grade A. Grade A eta adalah atanapi misalkan gradena Eropa, barang-barangna ti Eropa. Barang-barang ti Eropa tapi dina anggoan. Dina anggoan benten aya deui yeuh baraya. Ya dengan rupi-rupinya. Ya. Aduh, atuh eta mah kalitang langkina nya. Kaitan langkina. Gitu, kaitan emang di Tasik aya sabariji ta Kang Icala sabatu kitu. Upami anu fokusna sapertos abdi buka toko di grade A, mun di grade A mung abdi hungkul. Sementawis ayeuna tapi abdi ngadangu teh nembe aya nu buka hiji deui cenah. Mung teh acan uninga saha bukana. Mung upami anu secara nu utami pertama buka, abdi nyobi konsep buka toko ngical barang bekas tapi grade A, grade barang tilas tapi grade A. Sapertos anggoan anu kumaha wae anu ku kampiki di ical, ya, ical. Upami anggoan nu ku abi teh sapertos tiasa ayeuna misalkan military jacket. Mohon. Budak Bandung mah geuning army jacket, army jacket, harejo, baju tangtara. Tah, baju tangtara disebutna kan ulah UHA tapi UHA mah beda. Nya beda. Tapi baju tangtara. Sapertosna kitu. Terus ayeuna sapertos kaos, terus jaket bola, jaket olahraga, jaket running, terus lancingan, terus sepatu anu berbentuk disebutna fashion lah. Fashion. Mun secara modern nama gitu. Grup musik, grup musik. Grup musik, grup musik. Ayahnya. Ayah kan grup musik. Mah benten edisi biasana pami pecinta grup musik. Sok diningali anu legend-legend. Bahula-bahula. Laras. Abi te gaduh Pink Floyd. Pink Floyd. Laras. The Doors. Mm-hmm. The Beatles. Laras. Rolling Stone. Rolling Stone. Tah. Aya. Gaduh akah. Wah. Bisa bisa disangka. Allah. Satu-satu oge lu. Aduh. Bener eta nama. Pan ieu mah Rolling Stone ala Priangan. Teh gaya Kangnya, gaya. Eta nama anger. Jadi nyeruaan kieu. Aduh, luar biasa Kang Piki eta pagetnya. Yeah. Eta grup nu grup musik aya. Grup musik aya, bolana aya, teras militer. Anu bola geus panggenan khusus legend-legend antar. Legend-legend. Siga David David Pila. Gue, David Pila, Batistuta. Laras. Nu jidan nu edisi pokona mah lamun nu pensiunna taun 2000 ka handap eta geus pasti mahal. Ais 2000 ka handap berarti 80 dalam 80 80 70 eta pasti mahal. Rut kulit. Kulit. Ronald Koeman. Ronald Koeman. Aduh. Ayeuna nu kamari almarhum saha? Anu kamari almarhum teh saha nyelap dieu? Saha nya? Maradona. Oh, Maradona. Maradona tos maot. Pasti hargana naek eta teh nya. Eta teh pasti naek. Masalah Gusti. Ari aja Sudrajat aya. Ampun Kang Ajat. Persib Bandung atuh. Persib Bandung. Tapi kan beda segmen. Oh, beda segmen. Udah makan ti Eropa. Ya. Kan eta anggoan pagetna khusus grade A albetna. Mohon. Eta pangaos sabaraha, Kang? Upami pangaos paling mirah nama mung 150 paling mirah. Bedul. Eta teh baju kurut. Baju kurut. 150. Aya anu mahal sabaraha? Anu mahal abi kantos ngical dugikeun sahiji barangnya, sapisis kitu disebutna, dugikeun 8 juta kantos ngical.
Kalang sok segitu lah kang. Lepas bah awis doin atu kang kan wah. Nanti di tengah gesek. Punya 8 juta atu kira aku baju kurut kang 8 juta. Tah eta nu teu dibaca ku batur. Kurangan atu. Sabar atu. Ah 12.5 we. Plus combro. Pasti lu agung 8 juta. Eta nu paling abi kantos ngical di angka anu paling mahal sahiji barang kang hiji barang hiji barang di galeuh ke orang Jepang laras orang Jepang eta teh pasaran di Jepang teh 14 juta mung abi gaduh ditawiskeun 10 juta nawisna 8 juta anya geus we dibikeun eta jaket naon kang atawa angguan naon kang angguan jaket lepis Levi's 501 501 big logo big logis mantap tapi anu edisi na kang dilukis tukangna eta edisi keur kuda si, The Cowboy. Tah, edisi Cowboy. Film Cowboy teh lah pohodi. Eta kan edisi Cowboy kan tahun zaman baheula kan? Laras. Lain zaman ayeuna nya. Tah eta nu di teangan ku si orang Jepang teh harita. Gusti, aya edisi Joro teh. Edisi Joro mah can meunang. Tamun. Tamun teh edisi Joro wios pesan edisi Wiro Sableng. Tah, Sableng. Cuman ari urang luar mah ningalina kitu ningalina history historical ini disebutna teh mun urang mah kenanganana lah jadi urang mah menjual barang kenangan aduh Gusti nu Agung teh bisa gerang teh aslina baraya tadayana Gusti nu Agung jadi judulna mah lah itu kan barang bekas sih mah kolektor ya kolektor Kang Piki nah atuh make terjun kanu karar itu cek atuh terjun teh kana kapal kana ka balong ka laut ieu mah terjun kana angon-angon tilas barang bekasnya mohon kumaha tah perjalananna eta teh upami perjalananna mah sabetulna mah ngan hobi jadi berawalna ti karesep karesep siga abah ayeuna resep kana Rolling Stone ya ih nya gagah kacida kan gagah berarti kan hobi aya laguna anu Rolling Stone luar biasa kumaha judi Gusti, kan orang satu syariah. Kan, meda. Jadi awalnya hobi kang. Jadi awalnya hobi itu di SMA geus resep papakean nu aneh gitunya. Setelah nu aneh, siga ayeuna kan muncik batur mah. Siga baju UHA atau misalkan siga baju hansip. Laras, padahal laras. Lain Kang. Ieu edisi militer tahun 70. Edisi militer. Ya, rodi anggota teh tahun 70. Tahun 70. Ieu pas kolot kene eta baju jeung abahnya. Sarua. Abi ge kalahiran 80. Kilo eta baju. Kolot kene. Ngan ari jelema nu resep mah ningali histori. Kurang mah ngajual kenangan. Kenangan-kenangan. Ngajual jeung kenangan jeung istri, jeung kabogo, jeung mantan kabogo, eta kan kenangan. Laras. Disamikeun sareng acuk. Gitu, Bang. Gitu. Tidinya SMA mulailah gila resep pisan, gelo lah lamun urang mah kana koleksi teh duikeun ka numpuk. Anjay. Nah, seta. Duikeun ka numpuk, urang ngumpulkeun. Di 2015 da dagangan online di bumi. Laras. Gaduh Perum tamana mung opat ka opat. Mm-hmm. Mun kasaran mah cek moderna mah didamel butik lah. Mm-hmm. Cek moderna mah didamelkeun butik dipajang di dinya ari pek teh loba nu datang. Laras. Loba nu resep Kang. Ieu teh bener teh di Tasik jualan barang-barang kieu. Barangna aya aya di toko, aya di imah saya cek saya. Budak motor, budak Harley. Saya kan jualan motoran oge nya, baju motor, jaket motor. Datang lah nu resep Army. Tidinya mulai. Sampai 2017 buka toko. 2017 awal, 2016 akhir lah saya buka toko teh. Ngarubah konsep nu mana? Pasar saya mah da lain distro. Distro mah geus puguh diproduksi. Ari pasar saya mah tidak produksi. Saya mah nganeangan barang nu terbaik nu bisa dijual ka konsumen. Bagian pupulung ya. Bagian pupulung. Pupulung edanna cik ka mana we tamil darian barangna kan. Tah, pupulung eta di Indonesia si Ganu Abi tadi bicara. Ngawangkung teh gede bage nya. Aya grade P, grade B sareng grade C. Nya, di gede bage. Eta mah gredna loba sampah. Lamun meuli urang Sabal atau sakarung paling nu alus nanti 10 duikeun ka 20. Udah 80-na bingung.
Rata-rata 100 siki, Kang. 80 bingung dijual 5.000-an teu payu. Dijual 2.000-an meureun aya nu payu. Tapi ulah batian. Da urang mah bisnisnya jualan dagang. Dengan ide kumaha si barang ieu loba. Oh, ternyata ya di luar negeri, Kang. Eta teh. Uluh, jadi urang di luar negeri. Urang teh init ka ditu nya. Init ka ditu mah. Masyaallah. Eta bangor na abi. Kemana wae eta teh uyang. Era euy ditu. Atuh kan kolot mah hayang apal lampahan hidup teh kemana wae sarila ieu teh. Si Abah mah keukeuh wae. 2016 teh. Abi nganjang ka Malaysia. Kaditu, kaditu, kanagara jiran, kanagara jiran, ayah sobat, ayah kawan lah, mau cek saya bahasa Malaysia nama, si kawan etete ternyata dagang oge, etetenya, si gana duruna si Ipin, Upin, Ipin, nah bisa jadilah, ya kawan etete, datang ke Malaysia, dugikan ke, oh enggak sih, barang disuplai ku saya, oh, ke Indonesia, dari nungarana pedagang mah, si ieu menang barang ti mana gitu kan. Moal mungkin ti Malaysia kan. Saras-saras. Di tayangan deui, Pak. Nebikeun ka aya di Thailand. Di tayangan di Thailand. Ka Thailand? Ka Thailand. Aduh, Gustin Agus dugi ka negeri gajah ka ditu. Dugi. Umroh hari saya mah. Ayo nyar. Saras-saras. Umroh sakateran ka ditu pangeran. Sakateran ka ditu. Sip, luar biasa. Ka Thailand teh. Lalakon nama ngan saukur neangan barang, tapi lain neangan barang hungkul bah, tapi neangan supplier anu bisa nyuplai barang ka urang. Urang teh bisnis teh hayang maju, dagang. Kami di Abah aya saras nama. Itu, nah entah. Barangkal. Barangkal, tapi geuseur. Bade ditampi mah. Aga taraskeun. Dugikeun ka si supplier ngawantunan. Cek bahasa Sunda nama. Udah aja Kang, buka aja di Tasik. Wah, itu teh bahasa Thailand itu tehnya? Bahasa Thailand. Orang teu ngarti bahasa Thailand. Oh, gitu. Ya. Wah, dikap. Dikap. Wah, gitu ya. Ditawaran di Tasik. Karena di Tasik, nu jadi distributor kan. Kumargi teh aya nu jadi distributor nu label barangna grade A. Saya main. Terus okay, main pingpong. Ya. Main pingpong, main tok-tak. Oh. Kan kudu dipingpongkeun barang teh. Kudu ditok-takeun. Gusti Ari usaha diajak ngomong ka jeung kadideung. Luar biasa budak nu rata ya. Ya. Eta di, jadi dipingpongkeun ditok-takeun barang teh ka dieu. Karena si supplier ningalina, oh Indonesia negara yang berpotensi. Anu boga potensi keur pasar barang ieu gitu kan. Terus karaklah dipercaya 2017 teh dikirim ku Thailand, 2016 di Malaysia, 2017 di Thailand sampai ke ayeuna. Aya oge Vietnam. Ka Vietnam? Vietnam. Aduh. Atuh sasalaman sareng warga Vietcong gitu. Oh, kan saya sih ka Vietcong. Paingan. Kabeungeutan. Abi oge sami, abi mah Vietcong hideung. Aduh, siapa bisa aneh. Terus kan eta lalakon bah, dugikeun ka tilu negara eta anu ku abi dipercaya gaduh grade kualitas A. Jadi Eropa eta teh lebetna teh aya dua negara. Leres, leres, leres. Ka Timur Tengah jeung ka Asia. Ka Asia teh ka Thailand nu paling gede. Ya, engke dia mah lamun ka Vietnam nitip calana kurut si Rambo. Kurut si Rambo. Mun aya tapi nya. Aya aja mun aya. Urang teangan we lah. Mun aweh mah kaos kakina we. Kaos kakina. Luar biasa. Duh, kaos bapak-bapak sabar negara kah. Kang ya. Pami kitu mah berarti lumayan ya modalna oge. Pami berbicara modal mah carios modal mah lumayan, tapi dah saya ge tipeurih Kang. Tipeurih. Tipeurih lah kasarna mah. Luar biasa. Mikir hayang maju usaha teh kan urang ngarangkap, ngarayap, setik-setik gitu kan. Saya tuh kudu diobrolkeun mati modal 15 juta kikiaan. Kikituan teh, masa Allah Gusti. Bodoh ngajual motor. Boga motor Vespa, kerma butut, dijual weh. Efeknya jepay 15 juta, anggus weh jual. Kita jadi modal awal teh. Modal awal. Nah, disagian dengan ta Kang, halangan anu teh nyalah. Mau nanti dengan usahanya kendala kendala nah nanti terintangannya seperti kumawai katana usum kopi dia tak kumawai usum kopi salah rasna mah upami di barang hobi mah
teu aya batasanana. Pasar mah baik pasar di urang di Indonesia ataupun misalkan urang di luar negeri gitu kan. Seueur kan pasarna di luar negeri. Jadi lamun urang jualan kan aya marketplace ayeuna mah. Nya anu bisa dipake erek misalkan T, erek S, erek B. Meunang teu di dieu disebutin. Ulah, bisa-bisa ulah. Ulahnya. Dan misalkan rek pake marketplace gitu kan. Terus rek misalkan pake platform media Instagram, dah wajar Instagram. Ya, wajar, aras. Eta bisa dipake kan. Jadi pertama saya 2015 teh jualan online hungkul. Eta teh samemeh tadi buka toko. Samemeh tadi buka toko. Sampaikeun kabar jalan ayeuna buka toko. Saya 2018 teh sudah bisa atau geus bisa jadi buka distributor besar di Indonesia. Distributor besar. Kendala nu aya panginten intina mah da ilmu mah geus jero, pengalaman geus jero, linkna meureun da geus jero nya. Siga kacai wae uncam ancong ka Thailand. Satahun bisa 5 kali, Kang. Eta teh tahun teh. Lain tapi lain abi jumawa. Mung eta teh perjuangan abi kanggo usaha abi. Leres teh, Kang? Tang kede mah pami aya pamangan teh tiasa ka Thailand. Iya, Sek. Bah, siapa? Tah, siap. Meluncur. Aduh. Kayak naik gajah. Tapi siun, Bah. Oh, siun dia. Kurang mah pernah kiih, siapa? Eh, tete. Kan asli. Ya, nya enggak bagian pernah kiih mah tuh. Eh, sarua. Kan beda di Thailand cer pernah kan? Acan. Nah, kieu. Ah, bedana eta. Iya, cerita setik. Di Thailand teh saya teh asup mall, Bah. Keur nangtung. Asup ka toilet kan? Laras. Lamun lalaki, kieuna kudu kudu nangtung. Lamun awewe kina kudu? Kudu emok. Kudu ya, emok. Nah, iya mah nu aneh, Pak. Kumaha? Saya asup ka WC teuk, sreting muka cun. Gigireun anu asup. Gigireun teh. Iya. Bukna panjang. Eueuh jakunan, tapi susuna gede. Tapi kina nangtung. Iya tuh. Sok. Bisa gitu. Tah, di Thailand mah kitu, Pak. Ya tah, eueuh kitu tuh. Lalaki. Oh. Jadi-jadian, mah. nilai gitu. Demikian enggak gitu, Pak. Orang teh asup ka WC anjrit. Orang teh kok ieu awewe atuh lalaki. Tapi kina nangtung, Pak. Aduh, ieu mah salah info. Era. Aduh, Gusti Dagu. Kan pasti eta lain orang Jawa Barat. Lain orang Jawa. Dalam orang Jawa Barat pasti bau jengkol. Bau jengkol. Saya geus cerita kol. Iya. Nah, terus nanamena teh omset ieu. Ya. Kan lumayan. Lumayan maksud teh ieu anu meserna kan jarang-jarang ieu. Ya. Harga nageng kan fantastis gitu kan. Murah sakitu mah. Murah teh cenah ieu. Tah omsetna sakumaha tah, Kang? Nya kumaha gitu tah? Upami saya teh justru syukuran, Kang. Ya bah, syukuranna kieu puas keur bulan Covid siga kieu teh. Urang teh jadi berpikir 3 kali mikir, 3 kali urang teh bah biasa nama ngan sakali 2 kali mikir tehnya. Oh, plan hiji teh bisa jalan, plan 2 bisa jalan. Ayeuna mah plan 3 ge kudu dijalankeun. Kuningali ayeuna saya mah geus bersyukur bertahan jeung bisa hirup menghasilkan gitu kan, boga hasil gitu kan sebagai anak muda anu berbisnis lah cek Indonesia nama gitu kan. Urang teh pengusaha muda tapi bisnis corona kumaha ye mempertahankeun. Balik deui ka omset. Ku mempertahankan usaha eta. Ya alhamdulillah, omset bisa benar-benar stabil. Minimal tong minus-minus teuing, tong pejet-pejet teuing. Alhamdulillah nah, malahan tumbuh urang teh. Naik 20% tinu keur corona kieu teh. Lamun bicara nominal nya 3 digit ke atas lah. Jadi urang bisa nepekeun ka 300 masuk lah. Luar biasa ya. Baraya siap anu kelak-kelakan sakedap ye. Mada di mah ulah aneh ya. Teu kunaana. Kantos biasalah di Thailand aranane di Vietnam aranane. Di dieu geus sok aya nu ngapung. Ngohon. Rasep tapi saya. Cuit. Tuh aya nya. Naon ieu, Bah? Punten. Ka deh, Bah. Paur euy. Ah, yo luar biasa ya. Pasana kieu nya. Aya teh cao dina ieu pertarosan teh. Ada biasa si Atak Keneh nanyakeun teh ieu teh. Partasana kieu kumaha carana cenah kanggo anu minat hayang sapatos Kang Fiki. Jadi khususna anak-anak muda lah nya anu sarengrengan saumuran abi pangitu anu hayang minat masalah resna mah da simpel Kang. Kumaha teh? Intina mah ulah kapatok ku zona nyaman.
inti nama. Lamun orang yang hirup komo kondisi keur kieu, ulah kapatok kunjana nyaman tuh maksudna keur mah corona urang teh pasrah, ulah pasrah. Tapi mikir atau berpikir kumaha carana meh teu pasrah. Lakukeun inovasi. Buat inovasi atau ngarubah mindset perubahan. Kalau anak-anak muda mindsetnya kumaha? Oh, orang boga hobi ya, misalkan hobi jualan spare part motor. Kunaon teu dicoba di jualan online. Berarti sesuai dina pakaian ya. Nah, dina naon wayahe bisa. Spare part motor bekas ge kan bisa. Bisa rasa. Spare part motor misalkan. Terus ayeuna misalkan furnitur bekas. Atau misalkan urut meja bekas, urut alat musik, urut alat mic dan lain. Seperti ya, iya ya, iya. Nu kieu teh mahal, Kang. Mahal kacida ieu teh. Jadi lamun urang misalkan diasupkeun geus lah. Sambil ngajualan hobi ya di imah, misalkan kerjaan teu aya, misalkan enggak degramelan teu gaduh. Abi dugikeun ka kitu. Ya, luar biasa. Kang Piki, nuhun pisan ya. Sami-sami Abah. Pangalamanana janten ilmu. Amin. Teras panginten ilmuna janten motivasi. Mudah-mudahan janten manfaat. Da urang mah memang kaseseringan mah sok geus sih urang masak ieu buktina. Ah, katanya eta zona nyaman. Eta zona nyaman. Aduh. Baraya sadayana, kitu rupina mah guaran Abah sareng kolektor muda. Nonoman luar biasa anu terjun di bidang pakaian. Pakaian anu luar biasa ogen anu moal aya nu ngadamel di rupina panginten nyata pakaian bekas tapi grade A atawa kelas-kelas khusus di Eropa. Mudah-mudahan naon anu diguar tadi sing aya manfaatna kanggo urang sadaya. Amin. Tangtosna panginten tadi sok Kang Piki disebatkeun tong jongjon dina zona nyaman. Tapi terus mikir, ikhtiar, insyaallah ku inovasi anu baru hobi biasa ngadatangkeun rezeki. Amin. Kang Piki, hatur nuhun pisan. Nuhun pisan Kang Abah. Sukses terus. Kang Abah lancar, sami-sami. Sukses, sehat. Amin. Mudah-mudahan Abah tiasa meser acuk rambo. Tiasa. Hatur nuhun. Sakitu we, tandasna. Aduh kalau assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aman, Mang. Aman.